Assalamualaikum, ngaran urang Mandala. Urang gawe di Taiwan, terus 3 tahun. Ayeuna areka 4 tahunna. Terus kumanya? Bari jeung sakolah di dieu teh. Terus pengalaman di Taiwan paling tegernya kita arek kenal ka urang ka Bikang na, ka Bikang Taiwan teh hese. Da masalahna kumaha? Sok karesep teh ari Bikang Taiwan teh. Sok karesep karena lalaki nu barodas teh kulitna lain ka hideung siga kieu, siga aing. Ari darah dia mah biasanya mah kan nanya hayangna ka nyalain dia wae sebenarnya aing ge resep karena bikang-bikang nu ngarorodas teh nu komedi nu langsing tapi di Taiwan mah hese nyana teh ngan bisa tegar di luar wae gitu teh. Terus ari gawe di Taiwan hesena teh karena bahasa mun misalkan digawe seutik-seutik keplak we seutik-seutik keplak we hulu teh ditakolan ku mandor teh mun misalkan mandor etan mandor Taiwan gawe di Indo geus kurang mah kudara dia mah beren asal di kumahakeun we teh mandor teh tapi nya kumaha deui da urang di dieu digawe ngaranna ngerantau jadi kudu ngilu ka aturan di dieu ari paling naon ya paling teu di resep urang kita pas misalkan konyen di lamun di bahasa aing mah nanya lebaran lah lebaran hari urang Taiwan di berena gede hari aing mah leuleutik teh naon teh ngaranna hongpao nah hari orang Taiwan diberen kan gede duitnya tuh loba ari orang Indo diberen teh seberasa sa ikhlasna meureun ceuk urang Sunda mah sa ikhlasna sa mampuna mere sa kahayangna manehna ari mun misalkan di Indo kan rata gitu teh THR diberena rata terus naon nu neuleutik nu nembe digawe nu geus lila eta biasana mah kan di berena teh rata kabeh gitu teh. Nah, ari di Taiwan beda. Ari di Taiwan mah biasana orang Taiwan nu barede teh gitu. Ari urang Indo nu berlandet laleutik gitu teh. Nah, padahal orang Taiwan biasana digawena terlelet. Teger teh siga uu tenaga teh ari urang Indo nu gawe nak gabrak-gabruk gitu gabrak-gabruk tapi di berena seutik nyawa eta aturan ti mana mah tapi kanyawa urang teh biasana mah ari dina undang-undangna eta mun misalkan merenya kudu dipere misalkan gajihan misalkan dina undang-undang gajina sarua kabeh tapi karena dina hangpauna eta nu ngabedakeun gitu teh tapi sanggeusna misalkan akhir tahun ya kudu dibere kudu ngaranna bonus da di dieu nu
pika jengkelin teh. Misalkan akhir tahun malah teu dibere. Teu dibere duit. Teu dibere naon teh. Teu siga di Indonesia. Nah. Ayeuna urang arek ngabejaan kadararia nya. Ulah ka Taiwan deui. Mending dia digawe di imah. Geus digawe di Indo ulah mangkat ka Taiwan deui. Dari Taiwan aing geus ngarasakeun sorangan. Kumaha perihna gawe di Taiwan. Mending dararia geus lah ulah mangkat ka Taiwan. Ye aing urang Banten ya. Cik dia pesan aing ka dia, ka dararia kabeh urang-urang Banten, ulah ka Taiwan. Geus gawe ngeunaheun di Indo. Arek gawe ka pabrik Asahi Mas ke dia di Polita, Chandra Asri, kan loba kan di dinya. Mending di perhotelan gitu. Loba geus ulah ka Taiwan. Mun dia geus ngerasakeun di Taiwan, geus dia teh hayang balik. Kecuali mun misalkan dararia geus boga bikang di dia, ari teu boga bikang mah hayang balik dia teh. Geus.